Sampurasun. Hei rahayat Sunda, ieu kula datang rek nepikeun hiji pamenta kula ka Randika. Kula hayang nenjo Sunda ngahiji dinu laku lampah jeung paripola. Sadogdog saigel sakihanea. Kacai jadi saleuwi, kadarat jadi salogak. Kacai keur susuci, kadarat keur ibadah. Hiji amanat kula sing inget jeung kade poho paku sarakan. Kula paaing-aing, kula asa aing ngarasa pangjayana, asa aing pangkakoncarana. Arandika salaku orang Sunda hirup teh kudu yuni kembang, ulah julit ati. Hei rahayat Sunda sakabeh, sadaya seueuh putu Siliwangi, boh nu di Priangan, nu di Cirebon, nu di Banten, oge seueuh putu sadayana anu aya di Buana Panca Tengah. Kula mihape kade pisan kula silih pagentreng jeung sesama putu Siliwangi. Hade goreng masih dulur sorangan. Mun salah gancang omean, mun bener gewat tuturkeun. Kade ulah jadi putu Siliwangi nu munapek, poho ka lembur, patuh Banjar Karang Pamitanan, poho ka Gelung. Kade ieu Arandika sing inget di mana, keur di mana, jeung rek ka mana. Nitip kula negeri Sunda anu endah, mihape nya barudak.